Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Lakum tipayun tumadati hela mangga puji syukur sadaya ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Arumana alhamdulillah atas berbagai macam nikmati Allah, khususnya nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kesehatan, serta nikmat waktu luang. Dina kesempatan siang ieu urang sadaya tiasa kumpul hadir dina raraga talabul ilmi. Mudah-mudahan hadirna urang sadaya sing ngajantenkeun turunna rahmat Allah kanggo urang sadaya, khususna umumna kanggo sadaya kaum muslimin wal muslimat, terlebih anu aya di lembur urang sadaya. Amin amin ya rabbal alamin. Shalawat sinarang salam mugia terus kakocorkeun ka junjungan urang sadaya nyatana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila ka para keluargina, para sahabatna, para tabi'in, tabi'un tabi'in, mugia dugi ka urang sadaya naon syafaatna Rasulillah. Mudah-mudahan urang termasuk golongan jalma anu jaga di yaumil qiyamah, di yaumil hisab, urang kenging syafaatul khassah di Kanjeng Nabi. Amin amin ya rabbal alamin. Ibu-ibu jamaah nu geus kuring dipika hormat, mudah-mudahan urang sadaya dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Dina kesempatan siang ieu, di antara hal anu khususna geus kuring bade disampaikeun ka ibu sadaya nyaeta berkenaan dengan sebab-sebab seseorang gampang migawe kamaksiatan. Jadi ternyata ibu, urang kan selama ieu lamun urang nyieun kagorengan sok nyalakeun saha? Saha anu disalahkeun tah? Gara-gara setan. Gara-gara setan. Sebab setan anu memang agoda urang sadaya. Terus tuh. Cuman kan muncul Allah dina Quran nu ngaranna pagawean setan teh nyaeta yuwaswisu fi sudurinnas. Jadi nu ngaranna setan iblis ngabogaan tugas-tugasna naon? Tukang ngabisikan, ya, tukang haha rewosan kasaha fi sudurin nas, ka tiap-tiap dada anak Adam, ka tiap-tiap dada anak Adam. Sehingga pantes lamun aya hiji jalma nyieun kagorengan, nyieun kamaksiatan, nyieun anu bakal datang murkana Allah, terus nu disalahkeun setan. Ternyata ibu, dina Quran Allah nganyebutkeun yen ngaranna setan teh aya dua golongan, kahiji minal jinnati wan nasi. Nu pertama aya setan ti golongan jin, anu kadua aya oge setan ti golongan manusia. Buah-buah ya. Buah-buah. Nah, sebab aya nu ti golongan jin, aya nu ti golongan manusia. Banyak mun ti golongan jin mah maaf, urang teh nyaho tergantung ngan kengan aya harewosna. Ya daripada nganggur pek cekel HP terus buka Facebook atau buka grup WA sok gerak mimitian ya
Daripada cicing kieu masih mending aya deh. Naon ieu kira-kira dibahas. Celetuk kayak hiji Bu, kayak nyambung. Eta harewosan setan. Ya, eta harewosan setan. Tapi cek Allah, selain timinal jinnati aya oge di golongan nasi, nyata di golongan manusia. Ya, di golongan manusia. Kira-kira ibu nu ngaranna iblis setan ngajakna kana kahadian atau kagorengan? Kahadian atau kagorengan? Kana kataatan atau kana kamaksiatan? Kana kana hal-hal anu bakal nyeun benduna Allah. Berarti lamun aya jalma ngajakna kana kagorengan berarti teu jauh beda jeung ya, katakan ibu tong sok ngamimitian jadi ya, jamula dek diajak eta ya, ulah sok ngamimitian jadi jeung ulah sok dek diajak artina ulah sampai urang sarerea ngamimitian jadi jalma anu ngajak batur nyieun kagorengan ninggal. Hiji waktu orang diajak ku batur nyieun kagorengan, maka urang tong daek jadi baturna. Nah, eta cek ibu dah. Cek. Tanya. Nah, disadur tina ceramah Al Habib Abdul Qadir bin Zaid Ba'ad ibu. Dawuh anjeunna ieu ngaranna jalma nyieun kamaksiatan, sebabna jalma nyieun kagorengan. Sebabna jalma nyieun kagorengan nu sampe turun murkana Allah eta sebabna aya 3 perkara. Aya berapa cenah Bu? 3. Ingat-ingat ya. Aya berarti 3. Sebab urang nyieun kagorengan, sebab urang nyieun kamaksiatan, sebab urang nyieun perkara anu bakal turun benduna Allah eta aya 3 perkara. Kahiji karena kabodohan. Al-jahlu anu nyieun jalma nyieun maksiat teh ku karena bodoh. Ya, karena bodoh. Lamun teu bodoh mah jalma teh moal nyieun maksiat, moal nyieun kagorengan, moal pati-pati teh hiji jalma nyieun kagorengan, hiji jalma nyieun kamaksiatan kecuali pasti manehna bodoh. Kira-kira ibu maaf, lamun ibu can bisa naik motor, can bisa bawa motor, can diajar, berarti masih bodoh. Berarti masih bodoh. Terus ibu naik motor, maksakeun hayang naik motor. Kira-kira naon nu bakal terjadi ibu? Lagu cilaka. Ya, pastinya karena teu bisa naik. Berarti lamun hayang bisa maka kudu. Nah, urang hadir majelis taklim teh di antara niatna supaya urang entong bodoh. Sebab jalma pinter mah hese rek nyieun kamaksiatanana, tapi mun jalma bodoh gampang nyieun maksiatna. Tadi contohna. Ya, ibu bodoh tanya orang lalu lintas. Pengen jalan-jalan, naik motor mah bisa kan ge teu ngarti. Lamun belok ke kanan teh kuduna sen kanan anu. Lamun belok ke kiri kuduna sen kiri anu di. Karena bodoh, belok padu belok we tungtungna makan bakal nyilakakeun ibu plus nyilakakeun batur karena bodoh. Sehingga jalma terpleset karena kamaksiatan. Di antara ciri atau faktor penyebab ieu jalma nyieun kamaksiatan karena eta jalma ngabogaan sifat bodoh. Ya kan bodoh lah dipiara. Bodoh di miara nu lain kan. Ngaji, ada kan ngaji. Dakan sebelah segar kudu harus kami. Nyapa pula teuing loba jalma ngaji mah angger
eta teh sacan ngaji maka bina-bina goreng teh. Sakitu teh geus daek ngaji geus radang ngurangan komo sacan ngaji mah teh. Punya sakitu teh geus ngaji sehingga ngurangan komo lamun teu ngaji. Oh ya, wah, sana bu, sholat mah anggur cenah, ibadah anggur, tapi gening, nah pas itu hirup nawa geningnya, maaf, sakitu geus hade sebab geus ngaleungitkeun kabodohan, lamun sama sekali tara ngaji, maka pasti leuwih gede kamaksiatan anu dilakonanana. Ibu betul? Ya, sehingga urang penting nah ngaji eta. Kira-kira ibu ya, lamun geus nyaho ngaji, geus daek ngaji, geus daek hadir majelis ta'lim, terus ku penceramahna, ku kiyaina, ku ustadna dibere nyaho ibu, tok sampai urang daek ngomongkeun batur. Urang daek urang sok ngomongkeun batur sebab naon dina Quran dibere gambaran jalma nu sok ngomongkeun batur teh lin ibarat ngadahar bangke dulurna bangke saudarana. Kira-kira ibu lamun disahareupan ku bangke kira-kira kumaha? Seueur jalma nu sok ngomongkeun batur teh teu sekedar daharepan tapi di daharan tah sahina-hinahna jalma nu ngomongkeun rek bener, rek henteu, selagi kagorengan maka ulah sampai diomongkeun. Kira-kira ibu lamun sawa kieu masih daek ngomongkeun batur. Kira-kira lamun geus nyaho ieu jiga kieu geus nyaho ieu, kan dia bodoh tanya ho, ayeuna geus nyaho bodona leungit kira-kira masih daek henteu? Masih daek henteu? Bae po cenah lamun dikurangan kabeh mah berat. Nah, kata punya, lamun jalmanya ho bahayana gibah, lamun jalmanya ho bahayana hasud, lamun jalmanya ho bahayana ngomongkeun batur, terlebih ngomongkeun kagorenganana, rek memang faktana kitu ataupun munculna fitnah, maka eta jalma pasti moal daek sebab naon? Hiji ku Quran digambarkeun saperti ngadahar bangke dulurna, kadua anu ngaranna jalma ngomongkeun batur teh bakal ngagerus amal kahadean nana keur mah amal hadengan saeutik digerus ku atuh tinggal nyesa leuheung menol Imam Min saya berpunya sehingga urang ulah sampai jadi jalma kejaga di akhirat pas nyahareupan ka pangeran ngadep ka Allah. Terus ibu urang ngahujjah di hareupeun Allah, Gusti abdi geus ibadah ka anjeun leres cek pangeran. Gusti abdi geus puasa leres. Gusti abdi maca Quran bener. Gusti abdi munggah haji bener cek pangeran teh. Gusti abdi sedekah bener. Tapi ieu cek pangeran ayeuna ieu balasan maca Quran maneh, balasan sedekah maneh, balasan salat maneh, balasan kahadean maneh dibalikeun. Ternyata ibu salatna nol, maca Qur'ana, sedekahna, hajina, umrohna. Eta jalma protes, Gusti naon sebabna bisa kieu? Cek Allah tuh pahala haji maneh dibikeun ka fulan bin fulan, ieu pahala sedekah maneh dibikeun ka fulan bin fulan, ieu pahala maca Quran maneh dibikeun ka fulan bin fulan. Gusti kunaon kudu dibikeun? Sebab maneh panyakit ngan hiji getol ibadah tapi mulutna ge getol
Eta. Ulah sampai jadi jalma model. Ulah rugi. Atur wajar. Dan segala rupa anu sesuai jeung nafsu bawaanna berat. Salat ibu maaf. Kira-kira nafsu urang sebenarnya hayang teh daek salat atau masih mending salat teh nafsu, bicara nafsu, jujur ya nafsu. Kira-kira nafsu urang hayangna salat teh aya teu eueuh? Eueuh hiji. Dua, kira-kira ya rutinan majelis takliman Bu, menurutkeun kahayang nafsu kira-kira hayang aya teu eueuh? Dua. Nah, kahayang eueuh. Ya, jadi wajar naon anu sesuai jeung nafsu pasti enak, tapi anu teu sesuai jeung nafsu pasti berat. Salat karena teu sesuai jeung nafsu ngarasa, maca Quran karena teu sesuai jeung nafsu beda jeung maca kehidupan batur mah. Berjam-jam teh caritaan teh baca di Facebook nah, di grup WA nah, sekarang dibaca, antep dibawa baca Quran marasana. Karena maca Quran teh sesuai jeung nyaho aing batur sesuai jeung nafsu. Eta. Nya atur wajar, tapi kudu bisa nahan, ditahan ye. Nah, akhirnya ditahan. Katakan pantas. Ya, ayeuna masyarakat urang pada di masker kabeh dan jika penyakitna eta tah. Karena loba lain ku corona teuing lah. Lainnya, tapi gara-gara mungkin karena eta juga nah. Tara di maskeran kabeh. Ibu, paham ya? Jadi sebab jalma nyin maksiat teh karena bodoh. Matakan bodoh tong di biara jauhkan bodoh hadir majelis ilmu abe nyaho ilmu abe pinter nya di bodoh